Aduh, pagawean gak ada. Kerjaan eueuh. Tiba ngahuleng jeung ngahuleng euweuh batur. Bae ngobrol jeung beuritna. Euweuh di beurit oge. Nah, si Bonen. Nen. Woi, Bah. Ka dieu sia kedeung. Oh, heng. Ka dieu euy. Lah ngobrol di dieu teh lah. Wah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, kunaon ini? Biasa ya geus guda gidig euy, teu pararugu urang oge. Yang kararasa aing mah batur ieu teh lah kalau ngajak ngawangkong euy. Atuh ngawangkong naon itu kopi eueuh itu dinya. Eueuh, udud eueuh. Ieu teh sugan maneh mawa. Wah, boro-boro. Lain. Bah, rek aya tanyakeun euy. Naon lah tuh tanya lah ieu mah para Ieu, ieu mah rada rada ieu ieu. Lain apa teh bahasa beranak? Bahasa beranak? Heeh. Tah. Eta teh kira-kira hamilna ku saha nya euy? Masa bisa beranak itu? Ya, maneh baku aing datang lah, aing ngurudet euy. Anger, maneh datang ngawangkong geus teu ceurik hanas ku aing dedengekeun. Tapi da aing oge peuting teh euy lalajo TV. Rame tanah TV euy berita teh. Berita? Oh, berita teh aing sararieun, aing matak sararieun berita teh loba kajahatan euy. Eta ge heuh nu ngarampok, penculikan heuh. Sieun. Berita ningali teu? Nyata orang mah henteu, tapi da emang heueuh ayeuna mah geus heueuh nyata. Geus warani ayeuna mah euy, loba kejahatan teh. Tuh di belah ditu ge ayeuna mah naon teh? Kejahatan teh geus make pelang di imahna ayeuna mah banget ku warani. Wah, heeh, aya pelangna di ditu. Make pelang? Heeh, pelang. Penjahat menerima permak baju dan celana cenah. Ah, tama atuh tukang jahit. Teh, nya error ieu mah euy error kieu mah. Lain ngomong-ngomong soal penjahat tuh. Kamari ge pan di belah itu aya nu dibegal tah. Nah, opatan ngabegalna ge. Heeh. Dua motor pan heueuh. Heeh, terus kumaha? Oh, pas keur ngabegal datang urang liwat. Maneh datang? Oh. Maneh teu kuna naon? Henteu kira ieu pan pas itu keur ngabegal teh datang urang nya. Heeh. Turun urang dina motor, dibantuan tah ku urang tah. Anjir. Heeh. Wah, bukbek kitu aya ngareunah di dinya kalian di heueuh. maneh. Kade maneh euy. Tah, isukana anu opatan eta teh nya, si begal eta teh nya. Heeh. Ka rumah sakit. Anjir, maneh jago euy. Kade. Oh, atuh. Sabaraha urang teh opatan? Opatan ke rumah sakit. Heeh, heeh. Heeh. Halus maneh bisaan. Heeh, kan ke rumah sakitna ngalongok urang, da urang nu ancurna. Ah, anjir. Ku aing didengekeun moal balik, ieu mah anger moal balik. Moal. Anjir. Euy, urang mah sok hayang ai keur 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 kieu teh euy. Keur pagawean. Heuh. Sok hayang ngingu hayam gitu, hayam hayam pukut nya, hayam maneh hayam gitu. Apal atuh hayam negeri, hayam kampung jeung teh genah. Oh, maksud si Abah mah meureun Abah teh hayang boga ternak gitu. Heeh, boga ternak hayang teh euy. Gampang atuh ah, atuh hayang boga ieu modal atuh mahal. Saeutik modalna ge. Hayang boga inguan mah, hayang ngingu hayam. Gampang ke kurang dibere solusina. Kumaha tah? Kieu ye solusina ye. Abah heeh, meuli mie ayam. Heeh. Meuli mie ayam. Heeh. Mihna dahar, tah hayamna tong didahar, kukut ku Abah, ke anakan loba. Nya cek aing oge. Sia mana dedengekeun.